Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuhsuraun ujangnyai Incu Aki anu tetap Satya di mana way Ayana haturan Wiujeng Patepang Dewi sareng Aki Dina acara kiluksa ngadongeng Mugia Sadayana ayahdina Ginanjar Kawilujenngan mulus Rahayu berkaslamamet sarta digaampilkanku Allah Dinasagala rui urusan anusai Amin ya robbal alamin ujangnyai banget ia aki badai medar la lampahan sikulub Dina episode silumantetelo tirawa onom bagian anu mugararan tanging sate Ac akia dongeng aki, aki mualbon ngeutan utamina dan Kaincu aki anu nembe mendakan channel iye, Punten toel helak tombol subscribe, suka sarang bagiken, Sakan tenan toe loceng nanya hatur nuhun. Kumahala lampahan sikulub jeng si luman tetelo tirawa onom, summannya ngaken wiujeng ngadangguken. mariita teh waci subuh manuksayran ges recet dis sarada Dina tangka Awi Surat anu ngaroyo Karah Cai anuuka telahlahna Ciidadb didinya ayah pancuran Chinaina ngagolontor herang paranti orang cehanyuang ngalacaiker minum jengker mandi Sarta Ker kaperluan sappopoe di tebeh wetan Pajar ge hibar dan cahaya langit bem semu koneng kasorot kucahyya sangang Surya anu jerokeneh nyumput satu kanggen gunung Dina keayaan gitu rentang-rentang ayah nulempang muruk kapancuran Cidadab tepati Sidi kerumpah nama dapoe kene ngan katara nanggung lodong wadah cair bekilila beki deket kapancuran barangges nepi dan lobat catur langsung nandean cair ku lodong Gespinu terus ditanguhkendina nabatu gede deket pancuran sodoi ngasongken sungut lodong karena cair anu tebelleh ngocor Gespinu sokdoi ditangguken giggirnu tadi eta jalma muka baju niat narek mandi tapi karsa ayaah anu nepak karena tak-takna atuh teulus muka baju na red kanu nepak punya barang direret Brere ayaah hijj lalakiwabwab nangtung giggir nana meme ditanya Gesmi hulaan ngomong ulah wakamani subuh keeh tirispokna darianaker eh sy cek nu ngala caitlah to kudunya ho lamun manehhaang salamet kudu nurut kain sah ngaran maneh eta jalma kalah Malik nanya eh Narangkuring ohim guyss biasa sok ngalacai kadie barisa kalian mani temal eta jalma anu tetela siohim oh sobat sikulu Oh oh him. syukur karena naun pak kasaban maneh Teboga kasaba-anutu kuring mah Mantuan emak we ngalacai ngalah suuh tawa naun weok gawei-gawe inung kuring nga warung. Te siohim sajujur na soko ratu ku ma lamun digawei di dem emang kau beneran emang butuh pagawe buruh na tujuh ti leun batinga warung ke lodongmah antep didinya Ay na hayyu tutur keang urang nepungan babauran tuhh kereruh behland kek sarup na urang miang. eta Jalma mi congah naker padahal kakara tepung harita Gawe naon cek siohim panasaran Ayu we tuturken Siohim kawasan anu ke naku tenung suku nahi ngalengkah nuturken eta jalma Tekung silila genepi kanu dijugjug barang breh loba jelemah ker dari yuk sisi jalan Caru magug naggep tuur Har penaana ngajajar tanggungan. punya si ohim teka ciriun ting naon jeronamah nganka dege surahaam arijal ma’u tadi Pok ngomong bari nunjuk kana tanggungan karamaam. Ohimtah bawaun maneh eta Ayu namah pek wela Dalila keeh initnamah Kitunate bari gek diu Ari si ohim te ngoomong pikiran asa buntu rarasaan asa dinapangimpian. Kira Waci Hanet moyan sora manuk krecet dis sarada patembalan sawwaehting kekleper din nadahan Kai silih Udag je Baturna cahaya Giwangkara anu semu koneng umyang Sumiratnya angan buana Maisan langit biru anu bersih tanpa tedeng aing-aling mimiti namamah keayaan di lembur cehan juang teh ayam teng-trem tayakaraman Hawa seger Ka lirukuka angin detik. matak betah tumaninina matak nineng anu ninggal kun. Ta kaayaan nga dadak genjlong. urang lemmur ug-ujug pahibut, anu diimah ting torool bijil bari silih tanya jeng Baturna. mallah mah anu rek init kakebon oge ngaraneggdewi Laaran aya anu nga gorowok menta tulung. Tolong! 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 rai jilalaki gerak-gerok mata krewas mana horeng mang Iun anu tuturbun lempang rusuh muruk ka imah Bauk At puguh jelelma teh bekiriribu loba nuula lumpatan muruk kamang Idun tung-tung na ngabring ka imah Ba Abah Abah tolongan cek mangng Iun sangus ayah di pakarangan Imah Bauk Jeleman nga gimbung bari recok naranya kam Ma Idun, tapi anu ditanyakawas anu kawur kalah jika anu ngalinur. Untung tekkung silila torool Baaok biji rurusuhan jurut turun kaburuuan Nyamperkeun kanung nga gimbungngerryung mang Idun. Nenyoki mah jeb- jelema teh jempe kabeh nungguawan ketak Baauk. Ayah naon y te Iun Abah Tolongan? puring karrewasan je karu rugian tembal mang Iun eh kudu pugu nanaon oge ruawas kunaon rugi kunaon Baoktalitinaker teka bawa gugup kununanya bubuhan geuslegok tapak genteng kadek Bah kamari puring geus janji rek ngabajongken hayaam kabanar mepehargana alus iyo banar terek datang hayam kuring rek dibo kabeh Ari pektebah tadi diemppo kaparanye gempar bahh para eh nanyesaiji gitu oge anakaknya gitu cekmang Iunyakur anu ngadenge cara lohok ba okoge ngajenghok bo gitu cara nama setan tetelo teh datang doi oi cekbah aok bari go goddeg kom ma tuh bahh Ma Iun bangun tesabar Kehola Iun Abah jadi tegena hate yo buah-boa cekbaok tekebat nyariana Sarta temali rekaang Iun jeung baaria anu ngagimbung kalah beletsset lumppatt tapi pirima rekum po hayaam diparanye Atuh bring jelema tehna luturken ndak panasaran barang jog anjog Baok ngalengak bariinepak tarang. Masya Allah hidun ayaam abah oge gempar dulu ngadenge umungan Ba gitu Meh bareng jelma teh naroong kajjero paranje Anbre Nyawe hayam teh mani gempar bayya tak ubun usik dagus Jalengker malah maji gana hayaam Bauk mahtunya sahhijihiji acan Aduh nanya bah sarrwajeng ayam kuring. Tak itu baya tak bangkena wgku cekmang Idun bari melongkah hayam anuk Kari bugang Waduh buah-boah ayam kuring oge cukijijallma beletset seorang lumpat murukaaimahna sabab panasaran hayangnyaho karena nasib hayaam milikna anu sejen kappanggaruhan Atgus Tealire kamang Idun jeng ok kabehbur berbarlikaimahna sewang sewangannya Sa Luna kage sorajal Mating jorowok aya anu midangdam, aya anusa sambat aya oge anu gogodeg bari nepakan tarang. Ari sabab sakur anu boga hayaam masa nasib, Hayam na gempar di jeroparanye, paraeh bangkar teka puluk. geski tumah sa pamadegan yen lembur cihan yuwang tehkur kenaku balaai gede kata Rajang kusi lumantetelo anus so ngaruksak hayaam. Dan memang ayaah oge anu dissakun tapi sa kandang teh ukurnya sahiji atau wa dua kaca turken Ba aok jeng mang Iun anu Ker ngadu jentulhir namah dua nana sadar karena eta keayaan Bauk istighfar terus netep kamang Iun bari nyarita lelei Idon kayakkymah oi lain maneh wae anuukawasanjung karu, karu rugian teh. bukktina ku maneh oge kadege, Baturting rok nem mongken anu ambok je hanjelu sabab sana nasib je urang mohon bah ku ma tunya cekmang Idun bari Malik nutup ke Ba Nya ku maadoy Iwati pasrah karena nasib Anu puguh mah uulahariwang maneh muadina naha kubanar hayaam Sabab pasti ngartiun, Urang teh keku musibah ayyuunamahnam gera balik Abah asal liur sirah yo itu cek bahaok baring usapan tarangna mohon atau bahh per mioosnya mang Iun amitan terus ngaleos bari jeng lungsek lempang na bangun tenangan aribba aok tuh hayang nenyo De hayam anu bayya tak dinaparanye gura Giru mancat kena golodog Ter diuk nyang hunjar ditepas bar nga hulang semu bingung. Ambuaok anu saruhan jelu nyamperken gek diuk gegirun salana Ta te ngomong nanaon kawas anu wu picaritahun. Ker nga haulang kitu torojolak yau datang mana horeng inung si ohim Tina awaing ku kawur nepi ka poho kana tata kramaangang teh kalacat gah ka tepas, nya dihari weswis kabahaok ngabe jaken yen siohim lenggit At puguh baok bekir ruasjung bingung pikiran nun teh asa numpuk tapi lila-li lamamah sadar maneh nate dipikolot kuj lemas lembur jadi kudu teger sangkan bisa mikir tenang piken ngungkulaneta soalan. Ter hab bisa-bisa ngalemu hate inndung siohim sangkan ulah kammalinaan sedih sarta janji siohim rek diteangan. mallah sammeh inung siohim balik, Red kaambu awak terus nyarita tenang. Ambambu nahur ca Mullum ketan pan aya kene sesa sore lain. Yeu inung siohim suguhan, karunya capeun sakali abahpangninyuh ke kopi doi. misternya gitu cekbaha aok barisa bisa bisa negerken hate sangkan anukir marunang tunggarakabawa teger ambu aok tebaha terus cengkat sarta ngaleos kapawon Ariung siohim asa kaubaran hatena an tadidina taiwur jeng tepuguh rasa teh lila-lila mah leler ras inget kasalana anuti isukneangan siohim can aya balikku depi kaul pagawean saddapun tekaali lire tapi kar wass ge datang Dewi Laaran ambuaok Gus Norojo Dewi ka tepas bari-hari wiss-wes cacarita Yen para bot loba anu lenggit jadi can bisa nahhurcai sarta can bisa ngagoreng ketan je ninnyuh cicopi Anu bener ambambu cekbahaok kepercayaun Iih Ari Abah! banyak kuring kudu sumpah yakin lenggitlah sore marah ya kene apa tasnikku bahan teh dientepkundina paragina cek ambu aok bari pepeta Ari inndung si Ohim kalahcoloho Sam Meh bahaok nyarita Dewi kange sora jalmatting jerewet silih bejan je Batur na yen kalengitan para bot dapur malah lilalilamamah betrabul Kaimah bahaok Ayo na lolo bana awewek nenyo kitu Ba aok narik nafas jerok semua engat karuwas anu tadi Chanler ayinagus tambah dewi ngan untung kerktu teh torojo palabe jauh keneh ogegus ngacungken leun jika anu ter sabar hayang gera nyarita kebaha auk atau datang-datang pok nyarita bari nantung di buruanah silaka ya silaka gede bah kebatnya di tanah Digubayan manten kubaok Palebe ulah gugup nurutan balaareaa atuh Yaap ka jero urang badah mising bener ngarah te kawur Ah mohon manga bahkalacat pebe unggah ketepas gek diuksila hapen Ba auk Ari inndungsi ohim ngiep diukna ngadektan ka ambambu aok anu baru hudun keeh Chanleler Ti karwasna Palebe. Ulah gemper darang magus kolot anu dipikolot Abah ogengerti Ayuna teh urangker menang musibah gede y Kahiji ingon-ingon utama nah ayam di rarat kujuing ketelo ditambah kusi ohim lenggit Ayununararibut kal legitan para bot dapur Ching sakali palebe mawa beja naon. cekbaaok kawas anu nyungkuntukba ta aya tambah na Maksa tehdinanyang harepan il musibah u kuduku maha jawablebe daria Jalma nu nga gimbung di buruan imah Baaok jaempek hayang ngadenge putusan Ba sokur atuh hari Allah tambah nama ta auna perkara hayam dagus puguh bangkar muaal bisa dihiruppan doi. Keun lanan ulah waka dipikiran soal para bot dapur anulalennggitkenlaeta Oge dayakin lainku bangsat anupanghulan kudu diungkulan mah perkara si ohim anulengittah gitu palebe cekba auk tandes sajo relalat Oge kusarea keharti Oh mah nggakba mupakatlah memang kudusi Ohhim helaa syukur atau hayu orangrangtata-tatatan urang neangan siohim babangan ngadenge kacin dekan gitu anu pangbungahnandung siohim sababtetela Baok wijjakksana Guskimahamitan terus balik Kai mahna sedangken palebe badami jengbahaok malah payRTgegus aya didinya sanggutara rapti B bring arindita sejak neangan siohim Kaayaan Nanakawawas basaasikulublennggit warga Cehan juang dibagi opat mencar kamadhab papat kaller Kidul Kulon wetan Dina Prana neangan wahangan diapai Remak diaprak pasir dis Susi gunung di Jugjug Sedong di toong anusuni diubrak Abbri Anubala di Burakbari api siohim Chan kapangi laratan laratan nana acan ja tun Dikayan gitu si kulukmakr ayah diimah aki Somad tisa perak lebaran teh Kakara Ayuna nepungan Dewi yang Sabadadah ngobrol ngaler ngidul akhirnya po aki somad nanya kasihkulu Ari lawon bodas kapas pe mana klu A dina jero kojaan purwana uing kadiote regnanya kun etaki naha kudu diumaahaken eta lawon jeng kapas teh? tembal siklub bari terus ngabijilken bungkusan Tina koja ho oh, oh, syukur syukur ya kadiokon kukirek di perancahan Holla manggga Ki lawan bodas jeung kapas katut peso Balati kusikulub disodorken kaki somad gap di tampanan bari nyarita leley ujang mah cucing di dionyakika jerolah soku dong mangga kik loba pancaraken hari tak keeh aki somad cengkat terus asup ke jero Imah kebat kakamar ke Jeep jemek Ari sikulub nungguan kalalayan sabar Tuwani Insah balilhan ccingwe didinnya hulut sawwatera waktu aki somad bijildeiti kamar gek diuk diurut tadi sartapok sesauran yang kulo yo lawan boddas jion ikat kuhibnya, Makeak kawawasta topongrek model ku ma baik kajjun pekku maewe asal pago we arek barangbang semplakprak arerek model borong kos nangka pek ku makar resep hidup we Ari kap pasma dicekel holaku akiinya nga peso balaati pek babawaku hidup. kadek ulah salah ngagunaken gunakan ke anu mangfaat ulah dipakai karena jalan salah dah gitu ujang mangga Ki kuingrek diastoken pisan ceksi kub bari nampanan iket je peso Balati hatena tambah tenang pikiran caang alam dunya asala legapokoknanya Dewi kaki somad Ari uwing rek Iha diwurkan ngaji kuakiku diajar ngaji mah kapal lebe we diajar urusan hirup kumbuh jeng papadamansa Kaba a lamun hidup hangham atau ragu ragu-ragudinahiji perkara ulah nanya kasya sahaha tanyaken kandung hidup lamu cuk inung ulahnya ulah lamun cuk inndung pek nyalakonan ada wapi lampatah itu jangkulu ngankade ulah poho. lah pohok ngucap basmalah Jo istighfar Oh gitu semohun mangga Ki mangga tem si kulb dari anakker atuhges gitu masih klub munyungan terus amitan hari takkeneh Mulang dijajabkan kupan utup aki somdi kung silila si, si kulub ges nepi kai mahnakalacat gah kana goloddo terus mukaken pantoblus kaj jero imah ka sampak bilani ke ane prok emokdina samamak barii nga hulang kawas anu bingung Alhamdulillah kainggus datang maneh kulu kumaakapanggih eh, soohim teh Cuk bilani bari marahmay Ayo namah katara bungah da si kulubnyaan babalik pikir, kaku nana beda pisan je nu ngeus-ngeus A ituku naon si Ohhima apa nuing matas nepungan aki somad cek siklub bari get diuk terus menyungan kandungnya kuma hari aki soang bila ninanya Dewi bari nampaan dengan sikulb anu munjungan Alhamdulillah akimah Damangmak kek, keke Ari siohim te lenggit Si klub nysul tepus nanya Dewi ngenaan Siohim daku inndunga candigentrekennyaeta tadi teh lemur maniribut hayam para eh kujuring tetelo para bot dapur lalengit ditambahku siohimlengit Dewi jadi ayeuna tehker pada neangan cek bilani bari pepeta Iya Allah kutan Kima Ari Uwi nglamun milu neangan siohim menangmak, Iih eh, nyapugumakmahnyidinanan pisan malalamun ujang can ayah niat regni titah kuma syukur pisan menghidap gesboga niat mah braal kuma didoakun sing lancar sing salat sing ngail anu dimaksud Alhamdulillah amin manggama Ayuna pisan uing rek miangnya geski tumah si kulub gesat gesut bangdan. di salin baju sarta lawan Bodasstea dipakai iket model mahkota Wasa ngarah singset kop karena koja disi sarung jeung peso Balati pamerek aki Somatea sangeststa rapti kal keluar deiti kamar serta mitan kandungna Ma wing rek miangnya braal kasep singsamet barii nutupken panto ngucap basmalah H sikulub teteg turuntinanagollodo teh asawawag panceng pikir giig tekad kuat sarta paniatan bulled seja bebela kabalara hirup teh hayang ayagunana piwurruk aki somad jeung doandung karsa asana nambahan kekuatan jeung Kaakinan kanadirina Hai gancang na carita Si klub ges ayaa Tening perjalanan Harita tehmaapai Jalan Satapak anu Nurug Tug mudhun Anukena bakal beras kasih si sawah Ter kawalungan Cihonye Dinaatena siklub boga taksiran Bisi ohim Palin Atawa kairin kujuring cai Atawa kasaran kusi luman anu marakayangan barang nepi kasih si sawah. la red kaca Red kaka tuhu katara Pa Anuker Sumedeng Hejo siklub lempang na rusuh jeng tegurung gusuh ngalengkah anca tapi waspada initarapti je hati-hati bad tekendatnanleddak kankawasa sangkan diberre pituduh tekar rasa waktu teh terus nyereleki Panonpoe Teanyahoan Ges tunggang Gunung, Manuk krecet disarada Sora Tonggeret patembalan Jeng Baturna. Ttungtung Narrup sarupna Panonpoe Gesmubus Ka1 Kangen gunung, Caahaya langitlah launan robah jadi hiddeng semu koneng Mit tembeyan Sumitna Caahyalayung. Arisiklub Har Tah karrik Mulang, Tas mapai Walungan Kahilir, Ayu nama Manjude Kagirang Muruk kalembur. eh uh, kayak kia mah kudus salat magribdina Batu ye si klub ngomong sorangan bari terus ngarang gek diuk dina batu sisi walungan ngareruhken hula kacapek Iih arima aneh ohimlah kam mana tuh o nyapeken batur simah si kulub nyinglidkenun lengen baju jeng calana terus abdas kucai walungan anu heranga genyas geski itu terus salatdina battu Kaayaan beki poek kage sora gaang di naga lengan sawah, Luhurun sirah sikulub ting ke leper lalai anuges mimiti liar neangan hakanun. Rengse salat sikulub Wiridan husuunaker. Kerkitu kaenge hawar-hawarsada anu recok ngobrol ba lempang, ngan hanyanyakal teeces anu di omong genana. Ukurtingger nengkasi leku sora caai an seah di walungan. tapi najan kitu oge teburung ebat nga ganggu kanakahhuuhan si kulub anu kewiridan, Ter cengngka la launan, sarta sirah narada dengdek, barinenget keun sora anutingger neng teha. Ay ay Sada sora jelemakr ngobrol. sahanya Si kulub ngomong sorangan, terus cengkat sarta maguhan iket usi koja di pariksa bisi usina aya numag attawa bisi tingun. Sguusta rapti terus hanjat ka darat, Breh pasawahan gampar, pucuk daun pare ayaanu sidiktinging arulang katebak angin,tinging borela kaojjo ku chaya benttang. Sikuluk nangtungradala bariwapada, Panuna gular giler nitenan keayaan di Sabbuuruun Pasawahan. Soat cai walungan kadengekeneh seah, barang red ketebeh Kidul, bereh ayah anungelemmeg hiddeg kawas autan Jalma jeng kak ciri maju lalaunan bangun hati-ati naker. Oh nya geing anu tingneng tee tata Ken siah dituturken koeing. Kerentes Hikulub, si bari terus lempang lalaan nuturken anu ngabring lempang dina galengan sawah. Bekilila beki deket benerwe alutan Jalma kusi kulub ditelak-telak tetela lobaan anu lempang teh aya kan salapan urangna anu lempang natihuula mahlengo jika nama gegeddugna anu sejenak naranggung karamba hawar-hawar kage sora ayam kat-kat kutkut aya oge anu kekeokan jika namamah di pacok kubaturna tapi ukur sakdeng terus simpe. Oh Banar hayaya meun yute ceksi klub Dihatna Teka anu lumampah teh begi jauh sora caai walungan anu seahgus teka denge malah jalan anu di seorangrang lain galengan sawah Ayu namamah tapi jalan saat tapak anurada nanya kusi klub karasagi capek lempang teh Keang ngucur masuhan awak Ari anu mawahm tega leaderder Jarongjo Lumpang bangun teaya ka capek Tekaanyahoan. braai brai di tebeh wetan ayat cahaya burung hibar bekillah beki bengers akhirnya bra caang sikulub rarat-reret nitenan keayaan anu kassorang hantem diingget-ingget hantem di telak-telak bakatku hayang sidik nahgus nepi kalemmur naon tapi boleh teka pikir sabab kabeh anyar pinangi datang ke tempat anukakara pisan kasoranguh kuninggus beang y siklub dihatna Bari terus lempang nuturken rombongan tea barang nepi kehendapun takal caringin anu lempang panghuak ngacungken lengen atau reg sarerea uruun malah mahmeh bareng ngcagen tanggungan terus dari yuksatengah mebeken maneh da puguh capek Gebog si klub ngarejag ruas pacampur jeng atau Ari sabab kakara sidik auna, goreng didinya teh ayah si Ohhim katara bangun lungsek baju najjib berkukesang bangett na burum panonak celu siklub kada atau na sabab anu di teangan teh ayah didinya barang rek ngomong kapihhelaan manten ku hiji Jalma anu rada ginding pakaian anak jika nama pupuhona He kisilah kadio ce kata Jalma bari gugupa kasih kulb kauwing ceksiklub nanya bari nepak daana lalaan oh, oh, ke maneh dia tadi diuk didinya eta Jalma nunjuk karena cukupku sisi jalan tejauh jeng siohim siklub tebahak terus ngedeketan gek diuk cuma gu nangkep turur nurutan nu sejen malah siohimge diuk na gitu sahangaran maneh kisilah eta Jalma nanya Dewi anun sah sikulub kalah Maliknanya tapi pano nama ngareret kasih Ohhim anuuku ngaleng wawuhun kasihkulb ehilah tuh sopan si ditanya teh kalah Maliknanya kami tehkolot Sy maneh kudu sopan sok jawab Sy ngaran manehetajallma amekun pisan sabab asa diunghak eh Uing oge ngerti karena tata krama tapi din ke ayaan kimah winging kudu waspada bisi maneh lain manusia ceksi klub ayam tapi waspada nggak denge omongan siklub gitu eta Jalma buncelik ambek hauk nyentak kaku dada nyari nelik karena jirimah jika manusia tapi beda kembe nah jika juga jurik jarian jawab psikulub cacap ngomong gitu siklub istighbar di jerohati terus babacaan sebisa-bisa tukanyahoan curalit gebut etajallma teh tuh pepugung ngajungkelkawas ayah anu ngabantingkun. ceak ngagerok beri terus aduh-aduhan nungku pan celiuh ampunpunpun brak deku terus nongeng nyuh uh, karena lemah dua lengenak anger nungku pan celi sabab celina katorekan kawas anu ngadenge sora guludug e, atuh tapi sok ngomong nu, bener sahangaran maneh ceksikolo ngaran kau la tetelo tirawa onom Ki pokna bari jenga degg-dek bakatku siun Ohtetelo orang rawa onom Mukimah bener atuh maneh lain man manusia tapi si luman Ariyaha na aba ayaah di dia si kulub nunyu kasih ohim anu kerpal hakkpoloohok jika anulengit pengacian, I siohim urang lemmur cahayuang tepung di sirah ca Ci Dab kuku ngahaja diajak Sinaman Tuan mawa Hayam tembal silumantetelo sajujurna Tuwani Ba Ayunamahda siun kusikulub anu Wa takna mata keegjeng panas Arya yang dimana Siklub nunjuk karena ayam anu ayah di karamba Mulang nyokoti pelemuran. nas kandang teh paling disesaakan hiji atautawa dua lolo banamahdi Rara du dibawa Keh cek silumantetelorek dibawa ke mana sikulluk nanya Deirek dibawa Kan nagara Pulo Karas Nu ayah di Rawa onom Rajakularek hajat ngawin Ku butuh ayamjang nyuguhan semah ondangan malah balad kula Gui Kamari I utan Pakkakkhas dapur menangi nyuman diurang lemur Oh kita kurang ajar Gening Site hamahayam dasar jurig sarah khas ya maudiraran Keh te pad kam maneh atautbalan raja ceksiklub jadi panasaran tibalan raja mahtinaakanang cokot hiji ya ku pohok dedege an teh Tiakandang sesakun hiji jadi jadi Rara du KB kagok gitu cek silumantetelo ngakukun salah denge dasar siluman salliwang dasar jurigtegableg put susah pulang keji maal bisa Munten nurt diduruk siku Aingku psikolog bari terus istighbar juit julit siluman tetelote jujuralitan dewih warna batan tadi terus kokkocekan bari nungku pancelina gereleng tadi itu gerelengka dia lila-lila blokny sujud kasih kulog ampun kisilah ampungula menta waktu piken cacarita balaka ya so atuh tapi lamunurut karenakah hayang aying rasaken balukanessia Te sikulub ta manga manga sok rekomong naon maneh Ky maksud Syohim si katut hayam Gus ayah dina cangkingan raja jadi sanajan kukula dibikun mo jadi pakun sabab nganraga badakgna wunggkul. Lamun kisilah hayang mulang dari si Ohim Jeng hayam ka asalna Kudu tepung hula jeng raja kaula Tah kitu kisilah Oh kitu Siate ngomong sajujurna tetelo Atau rekam bobodo kain aing Kula apa kana tata kerama Tewani bohong Tembal siluman tetelo tatag cirining jujur Ari para bot dapur bisa balik doa tawa ma ceksikulu panasarantah beda dah nyawaan pasti dibalik kendoi ngankek lamungusreng se hajat dan maksud nage ngiyo Oh gitunya atuh hayyu Aing tepungken jeng ja maneh Halyu hayyu Ayo na orang miang atuh geskimah Silumantetelo mere isyarat kaadna sangkanrus keduwi la lampahan Siohim moge dagus kenaku wisaya Siluman nurut wa karena parentah silumantetelo ngan ayu nama ditalinga keun kusikulub gancang na carita rombongan silumantetelo nepikahhiji lemur Kaayaan meh taya bedana jeung di lemur sikulub, Ngan bedana teh jalana datar la lega hawa seger matak betah langit lenglang bersih taya mega nunga halangan akhirnya jog-anjogkah hiji pakrangan Imah didinya lobat jalma balawiri kage sora geak-gedok patembalan mana horeng aya anuker ngawangun bala nongan sakkuumaha ilahharna anuk boga gawe Ari sikulusajroning lempang teh teleh rara-reret nitenan keayaan didinya. Atuh tekanyahoan gesgok nepi ke tempat merbayaksa Sillumantetelo ges diukdina Al ketip hejolukut gitu De paniring nakabbeges hempak merbayaksa ka asupsi ohim Iwatisi kulub anu nangtungkenehte da kalah rarareret kawas aya anu di teangan Didnya aya korsi gading gilang kancana didiukan ku ij lalakijangkung badak makemakuta. barang nem pos sitetelo jeung baladna datang sarta hempak merbayaksa poknanyatetelo kumaha hasir ayaah hibar pangdua tiran kantenan hasil pisan Gusti y sada anu Samami du huste badnya nggak kun hayam sak kumaha anu dipunut kugambaran tembal silumantetelo bariceddok nyembah nahaobaobatoingtetelonyakumaha aturan naha saya daya-daya Abdi mancen gawe saddowwuhan Gusti Tinaasa kandang disesaun hiji jawab silumantetelo ngacok Syamaha culi Sitorerek sabelah dulu saliwang belegugu wanita nyokot sakkan hijji lain sesa akuji syaa noda di Hapunten silumantetelo ngadek-dekg sirahna tungkul Tuwandanggah bakatku ajri jeung era da salah sang raja siluman Rawa Onom Bennu katara bangett nagenuk panon bolotot barang nempo kasih klub anunang tung wae Po nanya Dewi kasih lumantetelolo saatlang te kasih kau guststi awon a kappi unjuk yute hurang lemur cihan juang anu ngahaja palaai tepang sareng gambarran Ki cek si luman tetelo bangun gugup da siun manehna anu disalaun Arieta Doia Aing ma kakara tepung jika-jiga lain urang di Raja siluman teh nunyu kasih ohim anuker diuk manok bari tungkul Iyo oggesami urang cihanyuang nanging seja bakti kagamran cekksitetelo saha ngaana sang raja radaka upahan amarahna turun Dei Wastana siohim syukur tahauna siohim bawa kapahwon Sinaantan Mucitan hayam Ari Anusa orang Doi diuk Sina diuk ulah nantung kawas anu naantang Tu sopan dulu Saang ngaana ceksang ja Bar nunyu kasihkulu Ari sikulub hare-harewe tenang juga teboga kasihun. dawuh tibalan duka syhat danalika diaroostengah jawab Oh ke Kenku aing orang tanya tapi beresan hula ayam kabeh bawa ka tukang anutas digawei berenya tuh cukupang ja herrasnya di tanah silumantetelo guragi rumah renttahken baladna sangkan minnahken hayam kappawon. ah sihim ogenuturken tukung sililage Paseban lowwong nu aya kaisi lumantetelo sikulb je raja anu di kawalku dua gulang-gulang Teung silila sang ja nanya bari murelang semua ambok He kurang cahan juang ngaran siap Curug Raja maning ngacir nunjuk karena banget si kulb ngaran uing kulb maha sikulub bari nangkep harigu dua suku rada ngajegang Ari Panon meserong Kaang raja anu dipencerong beki amak asa diunghak Oh ngaransia tehkulb diuksia sing sopan bisi sinyaho Aing teh Raraja dulu Cuang ja barii nepak dada panona melotot kasihkulub sanajanan di Kagaku raja Oge tapi Andika mal lain raja Aing Aing lain raat Andika jadi aing mata boga kawajiban pi keyembahkan ke Andika ceksikulub anerdina pamadeganana Atuh raja Rawa onom teh kalah buki amokjan nah siap kudu ngajenan kaing anu boga negara naun salah isili hargagaan ceksang raja bisa keeh nahan amarah. ihnyas lihargaan mataya salahna tapi sikap manka aing luwih to sopan si jabatik itu pengawaan dika anu ngaran sitetelo ges kumawani ngaruksak ingon-ingon dulu aing hayamna nepikak gempar para eh orang dibawa ka dia tambah natik itu kumawani mawa si ohim ka dia eteta sobat aing dulu eh Si kuluk ke omong Wah kurang ajar S raja ngareret ka gulang-gulang hauk nyentak Hai hey, gulang-gulang beleguk kunaun nga jeda buahamang keluk ulah diantep temrang cokornaar rengko babuk hulu naangngeluk sangkan Daik diuk je nga hormat kaing. Ka eh uh, ujangnyai hanjakahhabisan waktuktosna paranto Cf kumaha ketaksikulub Dinya Harpan Raja Siluman Rawa Onom anuker ngumbar amarah kumahala lampahan siklub salajengna Antos terasna Caryo sikulub Dina episode silumantetelo Tiwa onom bagian anuka 2 kanggo dinten yuk untuk sakit hila anungkapi hatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh per mios jago